Bapak, ada data di salah satu surat kabar di Amerika, New York Times, bahwa 60% anak-anak di seluruh dunia 8 sampai 12 jam mereka memegang HP. Jadi seluruh dunia sanes urang Indonesia unggul. Jadi murang kali sadinten dia itu satu hari rata-rata memegang HP itu 8 sampai 12 jam per hari. Berarti nanti kegiatan anak-anak itu sebelum tidur ataupun makan itu ternyata lebih banyak dia memegang HP. Dan ini yang menelitinya adalah diriset oleh orang Amerika yang langsung dia berkeliling ke berbagai negara. Dan ternyata ibu-ibu, bapak-bapak yang paling mencengangkan adalah apa? Dari 8 sampai 12 jam anak-anak yang banyak memegang HP itu ternyata terjadi ledakan anak-anak itu 35% tantung. Janten tantung teh kieu upami HP-na direbut ngadak. Jadi maledog, kemudian dia melempar, kemudian dia memukul, kemudian dia itu apa, ibu, ngaruksak barang nu aya di gigireun. Dan anak ngadat luar biasa. Itu 35% akibat dari apa? Pandemi. Sok kabayang teh ku ibu ku bapak ayeuna, mayunanana-nya tinggal tong bujeng-bujeng bapak ibu sim kuring ge sami, mayunan sama. Kenapa? Karena ini masalah semuanya. Malahan para psikolog juga sekarang kebingungan untuk mengatasi masalah ini. Para psikiater juga sama. Dari sekian itu ternyata terjadi 5 sampai 7 anak masuk rumah sakit jiwa. Karena apa? Terjadi learning depression. Learning depression itu dia belajar itu depresi. Jadi budak daring inungna darping. Ya. Sampai ada kasus ibunya dilempar oleh HP-nya karena si anaknya bada ataupun belajar, dia pelajarannya liur, ditanyakan ke ibuna, "Mama, ini aku sena ada tugas, pelajaran apa?" "Pelajaran ini." Cek inungna teh sena liur. Teu bisa sena mamah teh. Akhirnya dia atau dia marah, kemudian dilempar HP-nya ke muka ibunya dan kemudian ditaroskeun kan ulang tanyakeun ka si bapak. Ada PT sarua salahina ge teu bisaeun. Jadi di imah teh mau ngariung anu lari. Budak lieur ku pelajaran, indungna teu bisa, bapana ge sarua. Karena apa? Karena ini adalah gejala yang mendunia. Nah, 3 sampai atau 5 sampai 7 anak ini learning depression. Kemudian yang kedua adalah skizofrenia. Skizofrenia itu anak-anak gangguan seperti orang itu dia itu apa? Seperti orang gangguan jiwa. Dan yang paling luar biasa adalah apa? Bipolar. Bipolar itu apa? Kadang-kadang nafsu, kadang-kadang bunga. Ente bipolar, Bu. Jadi lamun keur bunga, lamun keur ngamuk, ternyata bipolar. Dan ini terjadi seluruh Indonesia. Dan bapak-bapak, ibu-ibu, yang paling luar biasa adalah apa? 30 sampai 40% anak itu adalah dia screen of activity, diam di rumah, ngahuleng, punya rek ulin ulah, teu ulin kumaha. Akhirnya inilah jadi gejala yang luar biasa. Saya pada waktu itu diundang ataupun ditelepon oleh salah satu dinas pendidikan, kemudian akan mengadakan seminar bahaya gadget untuk anak-anak seluruh Jawa Barat. Kemudian saat itu pada tanggal 8 Februari, pada waktu itu saya menjawab begini, "Ibu, Bapak tidak perlu seminar." Kenapa? Karena seminar tidak akan menjamin anak berhenti untuk main HP. Tapi harus diadakan kembali apa? Sakola kudu dibuka deui. Lamun sakola dibuka moal macet teuing. Kenapa? Karena ini akan terjadi apa ini? Ini kan karena efek apa? Karena efek tidak ada apa? Tidak ada teman. Mata tahun ayeuna loba budak nu naik kelas 2 tapi teu papanggih jeung guru. Kelas 2 budak teh jeung guru teu papanggih, jeung murid teu papanggih. Jo naik ke kelas 2, dugikeun kaya murang kali diwawancarai. "Terima kasih corona." Ya. "Saya naik kelas tanpa harus belajar," katanya. "Dan saya sudah kelas 2. Berterima kasih terhadap corona." Jadi nganuhunkeun cenah, nuhun corona cenah. Lamun unggal tahun kieu kitu kenapa? Mata corona teh beres-beres sigana eta doa ti budak meureun nya. Eta mah anu eta dan nini di pasian sebako.
anu dipasihan ku sembako geuningan ku Satgas Covid. Ma ieu cenah aya sembako ti saha ti corona. Oh si meuni bager corona cenah. Mama salama hirup can aya nu mere sembako iwati ti corona cenah. Bejakeun ka corona didoakeun ku macing panjang umur gitu Pak. Mata corona teh can dicabut wae da sigana aya doa ini jeung budak. Tah, karena ini bahaya ataupun apa? Apakah bahaya? Tidak, Bu. Kenapa, Bu? Saya katakan tidak bahaya. Da budak mah lamun doraka teh kudu ku HP, sok. Da kanaan ge teu bagaweun HP, doraka anger. Jadi tok nyalahkeun kana HP. Da HP mah ieu mah naon? Sapertos peso, dipake nyiksik bawang biasa, dipake ngabunuh ge tiasa. Jadi kumaha urangna. Makanya bagaimana solusinya? Sakola sakitu we, buka deui. Mata lamun engke dibuka sakola tong sarieun ibu-ibu. Da budakna sarehat, Pak. Tinggal da urang kali mah sarehat karieu we. Ngadon leuwih maceuh jajan gerenya. Nya, sakola mah jajan 5.000, da bare sakola mah 10, 20.000. Nah, sekitu ngadon ngamahan jajan santuang rewog di. Sebetulnya apa yang menjadi persoalannya? Bapak-bapak, ibu-ibu, inilah yang disebut dengan kita harus mengadakan screening of activity. Jadi si anak itu harus dikeluarkan lagi keringatnya. Jadi budak lamun keluar kesan moal kecanduan. Moal kecanduan. Jadi murang kalimat pada kedah ngesang. Lamun teu ngesang, tidak keluar hormon, itu akan menyebabkan dia seperti itu. Bagi kita sebagai orang tua, bukan masalah harus belajar dan tidak, karena seminar tidak menjamin anak itu akan dijamin baik dan tidak baik. Tetapi bapak-bapak, ibu-ibu, yang harus dipahami oleh kita adalah bagaimana solusi ini akan menjadi bahan bagi kita semuanya. Karena ieu malah entong seminar namina, ieu mah ngobrol we. Pengalaman ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, kita sharing pengalaman menghadapi hal yang sama. Kan simkuring ge sami kan umurang kalinya. Da sami bu gejalana dugikeun ka punten aya jugeurkeun aya nu jalmi nebikeun ka kieu. Pak Ustad, kapunten cenah abdi ieu tinggal murang kali 2 tapi lieur. Aya di torojol, Pak Ustad, abdi hiji lieur di sarua. Nu 2 lieur, anu 3 lieur, dugikeun ka anu kieu. Pak Ustad, abdi teu boga gawe budak cenah lieur, sarua teu boga budak lieur. Jadi anu teu lieur teh saha tuh? Enggak ada orang. Kenapa? Karena Allah kasih seperti itu. Ibu-ibu, bapak-bapak, supaya gampil mempetakannya, kita akan bagi 2 dulu. Begini. Nikmat Allah itu ada 2. Satu ada nikmat muqalladah, yang kedua ada nikmat muqayyadah. Nikmat muqalladah ini adalah kenikmatan yang tidak bisa dibeli dan tidak bisa dirubah, seperti Bapak Ibu atau mendapatkan kenikmatan beragama. Itu disebutnya nikmat muqalladah. Lamun aya jami Pak gaduh agama, ta eta mah moal tiasa dibeli. Kusaha wae moal tiasa da eta mah hidayah ti Allah. Orang yang mendapatkan hidayah itu kenikmatannya luar biasa. Makanya di Quran, orang yang seperti ini bahagianya disebut ulaika ala huddam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yang kedua, nikmat muqayyadah. Kalau nikmat muqayyadah ini adalah apa? Yang ini tidak, atau yang ini bisa dirubah. Contoh, ulamun hoyong tuang raos gampil, gaduh artos meuli ka restoran. Eta mah nikmat bisa Bu dibeli. Ibu hoyong, bapak hoyong naon? Hoyong imah agreng, asal boga duit bisa dibeli. Da eta mah muqayyadah. Termasuk ternyata anak adalah nikmat muqayyadah. Kenapa? Kalau anak ingin soleh dan tidak soleh, itu kita bisa dirubah oleh kita. Da budak mah tiap tahun ge robah sikap. Nya disebutna muqayyadah nu kitu teh. Cobi bapak, murang kali tinggawitan babar dugikeun ka ayeuna anu 4 tahun 5 tahun sami teu Bu? Henteu nya. Keur babar mah kieu, 1 tahun kieu, 2 tahun kieu, itu artinya muqayyadah. Dan ternyata bapak-bapak ibu-ibu, 80% itu nikmat itu ada di muqayyadah, yaitu yang bisa dirubah oleh kita. 80%. 20% itu nikmat dari Allah yang tidak bisa dirubah, yaitu hidayah. Model ibu bapak sumangat ngaji eta mah moal bisa dirubah Bu. Naon sababna? Lamun geus sumangat nyara ilmu agama, itu dicabutnya susah. Seperti kita mau datang ke masjid juga itu susah Bu. Kenapa? Karena kita harus mendapatkan hidayah dari Allah. Nah,
Karena nikmat ini atau nikmat anak itu muqayyadah, berarti budak bisa dirobah. Lamun aya nu nyebatkeun kieu, cenah budak teh hese dirobah, berarti dia sudah tidak ada kemampuan. Mata lamun aya jalmi nu kieu Bu, puntennya Pak, lamun aya jalmi nu kieu, Pak Ustaz cenah. Abdi mah siganan budak nomor 3 mah cenah moal robah atos Pak. Tong diomian deui, eta teh bakal marobah eta teh. Sabab naon? Karena dalam dirinya sudah tidak ada pikiran untuk merubah. Kenapa? Karena semuanya adalah kembali kepada kita semuanya. Nah, bagaimana merubahnya? Ayat 2. Mata ku Allah dipasihan fitrah. Fitrah murang kali teh ayat 2, Bu. Hiji fitrah ilahiyah, nu kadua fitrah insaniyah. Nah, nu ieu nu kedah apal teh. Ya, da sepuh kapungkur mah teu make ilmu atuh ngajar budak teh tingali saeuna we tinggal Bu tapi budak teh balageur nya sok nya urang saroleh ayeuna nya coba kolot urang saraminar teu henteu ngarara ataupun kolot urang tinggal sakola laluhur teu tapi naha balageur naha budak teh barabari nurut karena menggunakan nurani simkuring tenat Bu jeung jami putrana 18 jadi ustad sadayana. Janten ustad sadayana. Ngobrolna kumaha? Ma budak saroleh sadayana kumaha carana? Jawabanna kumaha? Ustad da ngurus budak mah teu kudu make ilmu, engke ge bakal aya ilmu tiap budak hiji ilmu. Eta jawabanna. 18 eta putrana. Nya jadi ustad sadayana. Tartos teu Pak? Jadi tocing percaya we. Tapi lamun ayeuna sakelas budak Bu, sakelas murang kali sadayana ranking kahiji capek ka guru. Sok kabayang budak hayang ranking kahiji kabeh. Sakelas ranking kahiji nya kudu aya ranking 20 nanya, ranking 20 salapana. Makanya saya akan mengadakan sebuah sekolah anu dibere hadiah teh lain ranking kahiji, tapi ranking kabocot. Naon sababna? Karena kalau anak ranking pertama, karena ada ranking yang terakhir. Ari budak ranking kahiji mah biasa teh dibere hadiah di sekolah gitu dibere di imah. Coba budak ayeuna rankingna kaocot, nya dicarekan, nya teh dibere hadiah. Makanya saya udah ngobrol dengan satu lembaga pendidikan. Bu, kalau ibu ingin ataupun ingin hebat pada sekolah ini dan beda dengan yang lain, jadikan ranking terakhir kasih hadiah. Oh gitu Ustaz, mohon gasok, iya beda jeung di Batur. Di Batur mah ranking kahiji diberi hadiah teh, urang mah ranking kabocot. Jadi barudak teh hayang kabarocot gitu. Nya. Awas Pak, lamun budak hayang ranking kabocot, persaingannya tidak ketat. Tapi lamun budak hayang ranking hiji kabehanana, engke teh saletres. Nya. Tapi lamun hayang kabocot mah salarang teh we. Nya, budak teh diajar, terjadilah efek yang disebut dengan apa? Happy learning. Si anak jadi happy diajarna. Karena apa? Tuntutannya tidak terlalu keras. Nah, disinilah yang harus dipahami. Mata ibu, bapak, sok taroskeun bisi teh percanten. Pun anak ukal dibagi rapot, tara ditaroskeun, Bu. Ranking berapa? Oh ranking segini, bapak kenapa mual naon ranking? Kan baik, sakitu ge uyuhan aya rankingan. Coba lamun kieu, awas adek ya, kalau kamu ranking atau rankingnya anu turun, bapak tidak akan kasih hadiah. Eta teh capek kana otak. Capek. Kena bios Bu, ngerasa imbang hirup mah, karena kuncinya di sana. Nah, sekarang kita akan menerangkan dua fitrah. Pertama adalah fitrah ilahiyah. Yang kedua adalah fitrah insaniyah. Fitrah ilahiyah itu di anak ada dua. Ya. Murang kalimah fitrah ilahiyahna ayat 2. Yang pertama, seluruh anak itu mengenal Tuhan tanpa diajarkan terlebih dahulu. Kenapa? Karena sudah ada di dalam kandungan. Sadayana murang kali dina patuanganana ibu bapak tos diajarkan kepada siapa Anda ataupun beribadah. Dia menjawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi murang kalimah lamun dititah salat eta teh Bu disingsieunan surga jeung neraka moal sieun. Dah sudah ada nilai ketuhanannya dari sini. Tapi lamun budak dititah salat dibere 2.000 jalan.
Sok kira. Salat ya 2.000 tinggal. Jol Allahu Akbar. Salatnya 2.000-an we. Nya. Ada salat 2.000 udah budak ke pinter. Beda 5.000 salat 5.000-an budak mah. Karena di dalam otak anak tidak mengenal istilah-istilah yang belum atau dirasa oleh mereka. Maka kalamun aya murang kali punya di piwara ngaji, dibere jajan 1.000, eta teh budak teh kaharti. Karena apa? Nilai ketuhanannya sudah ada. Kan di dia kene. Geus sok cobinya Pak. Ibu tinggal. Kantos ibu, bapak ngemutan tuang murang kali dina jani adina patuangan. Nah, lamun indungna dahar baso, kira-kira orok di jero tuang baso henteu. Nah, teu. Urang da teu apa, indungna ngaredok, budakna ngaredok teh di jero. Ya. Indungna nuang cilok, budakna nuang cilok teu. Henteu. Kemarin saya ngobrol dengan dokter kandungan. Kebetulan ada ikhwan kita, ibu ataupun pemudi yang meninggal dunia setelah melahirkan. Usianya 26 tahun. Begitu melahirkan, dia langsung meninggal dunia pendarahan. Apa? Dokter kandungan bilangnya begini. Kebetulan dia ikut acara pengajian. Pak Ustadz, ibu-ibu yang melahirkan pendarahan ada 2 faktor. Pertama, ada makanan bayi yang seharusnya masuk ke ari-ari, ternyata mengkol katuang ku ibuna. Etete tiasa jadi racun kamu ibuna. Itu hebat Pak tinggal. Jadi Bu, ieu teh situangeun teh nutrisi teh kanggo orok, ngan aya penyumbatan mengkol katuang ku ibuna jadi racun. Etete di mana babar jadi pendarahan. Ya, saya juga baru tahu dari dia. Buka acara apa terang. Jadi ibu ieu teh keur orok teh lamun ibuna tuang ieu keur orok mah beda deui tuangeunana teh. Walaupun yang dimakan sama tapi saripati nutrisinya dipisahkeun ku Allah. Eta mah kedah jalur kana ari-ari. Lamun ieu teu lebet kana ari-ari, ka ibuna, ka tuang ku ibuna jadi karacunan. Yang kedua adalah apa Pak Ustadz? Yang kedua adalah apa? Makanan buat ibunya lebet ka budak. Eta teh simurang kalihna, eta teh janten bermasalah. Makanya bakal anak ada yang cacat, ada anak yang hidrosepalus, ada anak yang dia Down syndrome. Itu ada kemungkinan untuk ibunya mengkol kabudak. Berarti Allah hebat. Ngatur dina patuangan tos dugikeun ka kitu. Mata ibu bapak lamun murang kali kelahir normal, tong dicarekan wae. Naon sababna? Eta teh tuangna wae lain urang nu ngatur. Kartosnya, kabayang punya, barangkali di dia, keur budak ka dieu lawangna, keur ibuna ka dieu, ngiring kana lawang ibuna, budak jadilah masalah. Ya. Jadi si anak makan tidak mengikuti makanan orang tuanya. Makanya di Quran ada inni rojikukum wa yahu. Rizki anjeun jeung rizki budak beda. Ternyata ieu teh dina patuangan kene tos dibedakeun ku Allah. Mata lamun aya jalmi nu kieu tong lobating cenah budak teh naon bisi teu kaparabat ta teh teu percaya kana rezeki Allah. Nya. Padahal di jero wae teu apal urang kumaha. Tartos. Beresnya. Beres Bu. Keluar si orok tanya tinggal fitrah ilahiyah namina. Nya ye, fitrah ilahiyah gitu. Kena ngarah gampil. Keluar orok. Bro. Si orok lalaki cerikna beda jeung orok awewe. Orok lalaki cerikna leuwih gancang jeung kaluarna cepat tina rahimna. Eya. Arapal keneh teu? Ya. Anu babar we poho deui nya ngalahirkeun. Dikersakeun lamun inget wae dina memori capek. Makanya ku Allah ngahaja diicalkeun dina memori. Nah, kenapa? Untuk menunjukkan bahwa ternyata kita tidak sanggup. Bro, budak keluar. Iya. Lalaki gancang keluarna. Tapi lamun budak awewe keluarna. Iya. Pada lambat. Da awewe mah lambat make rasa ari lalaki. Mah make logika. Di jero keneh geus hayang keluar. Tah eta. Makanya punten Bapak Ibu, alat kelamin laki-laki itu namanya testos. Itu di luar alat kelamin perempuan namanya adalah dia itu eksotis di dalam. Naon margina? Da orok awewe mah rada betah di jero rahim. Ari lalaki mah henteu ngadesak. Matak begitu bro keluar langsung nangis. Eta teh ceurik budak teh rejeki. Cobi geura lamun orok keluar teu nangis saha nu riweuh.
Begitu keluar jempe, apa sih ikorok kunaon? Mulai ibu, ku dicanak ku dokter, di inkubator, di kitu, jebret, ngarah kano jantungna, kemudian bergerak. Akhirnya dia menangis, mayar 2.800.000. Budak hayang cirik, ETT 2.800.000. Ya, nyage iya budak calon pelawak, tapi begitu keluar tejel nyerenge. Rewas lamun budak keluar jauh serengin ka urang. Alah sia boting ieu calon pelawak anger we ceurik keluar nama. Teu ceurik wae urang leuwas ibu tinggalnya dipencet eta teh dugikeun ka di inkubator budak jauh ceurik we 2.800.000. Murang kali ngabadagan ceurik wae dipencet ngarah jempe. Jempe ceurik wae ceuk budak teh teu ceurik dipencet. Hari ceurik dipencet serba salah. Nya, dari sana juga ibu harus paham nanti gra ya. Engke ge paham. Walaupun sekarang banyak orang tua yang hadir minimal keur incu kumaha mayunan bu, da beda ngadidik. Matak saur Nabi, didiklah anak menurut zaman yang berbeda. Menurut zaman yang berbeda. Beres. Ditutup tak bu? Ari-arinya ditato, ari-arinya apa? Ari-arinya dipotong. Jebret. Budak ceurik ari-arina diputus, apakah dia yakin bahwa anaknya atau dirinya rezekinya akan di-stop? Kan? Moal orok mah tinggal ibu praktekeun murang kali alungkeun ka luhur si budak ceurik. Naon sababna? Karena si anak tahu bahwa ayahnya yang melemparkan ke atas akan menangkap dirinya. Itu namanya kepercayaan. Sok nih. Murang kalinya 2 tahun alungkeun budak teh seuri tewar. Alungkeun budak teh seuri, nah seuri. Sok coba aki-aki alungkeun. Teu teuy. Nya paling ge ngorowot. Ya, tapi budak mah dialungkeun ku bapana teh, dia tersenyum. Kenapa? Karena dia percaya ayahnya akan menangkap dirinya. Tah eta Pak. Awas. Lamun budak bunga karena ada kepercayaan pada orang tua. Anak ingin bahagia, orang tua harus dipercaya oleh anak. Maka dia akan bahagia. Seperti bayi yang dilempar ke atas. Ya. Alungkeun serengeh budak tewak kuinu. Alungkeun serengeh budak tewak. Percaya bahwa ayahnya akan menangkap dirinya. Cobi ibunya praktekeun alungkeun leos. Kira-kira budak seuri moal. Budak seuri moal. Moal ada eureun atuh. Naon langsung ngageber jebret gadinya jocing teu naon teu aya ceurik. Itulah kepercayaan. Begitu dia itu tertawa, dia menangis dan dia tertawa karena yakin ada rezeki 2 yang disiapkan oleh Allah. Bu, orok keluar, nangis, dipotong ari-arina, terus disiapkan 2 pinareut. Ini sudah disiapkan oleh Allah 2 rezeki. Nya. Cek orok teh, percaya tuh, terus disiapkan ku Allah. Ibunya menyiapkan wadah untuk air susunya. Jadi aya 2. Tadi mah lawangna hiji, ayeuna mah lawangna jadi 2. Kartos. Seep di dieu, pinah ka dieu. Seep di dieu, pinah ka dieu. Ku Allah terus disiapkeun eta budak. Matak tong salempangnya. Kalem we orok mah senyum. Kenapa? Karena dia yakin rezekinya ditanggung oleh Allah. Tah eta Pak teori lain syakartum la azidannakum. Lamun rezeki hayang ditamihan ku Allah kudu syukuran. Lamun menta can tangtu dipasihan ku Allah, tapi ku syukur mah ditamihan ku Allah. Seperti orok syukur ka Allah tamihan rezekina 2. Nya. Beres Bu 2 tahunnya ngenenan Bu. 2 tahun ngenenannya. Udah 2 tahun, anak dilepas kan? Tapi budak bisa lempangnya. Ruwarawel, mulai si murang kali. Rizkina dibuka deh ku Allah ngalegaan. Basreng, sebelah. Nya, cilok, tingali, es krim, ararasup, sabab daun. Kalau dia bisa bergerak, rezekinya dibuka deh ku Allah ngalegaan. Mata tong salempang. Sakapeung urang teh mere jajan ka budak, tapi budak uih teh remel. Budak uih teh sagala dibawa. Tah eta disebutna fitrah ilahiyah. Eta Pak. Kartos ayeuna ngageungan. Ningali resepnya budak, ceurik belengeh, da murang kali mah ngan 2.
Lamun teu seurik, ceurik sakitu we. Ngan lamun budak ceurik aya masalah. Lamun budak seurik berarti bunga. Sakitu we. Tapi lamun anu ceurik jeung ceurik bapana jeung indungna beda. Asli. Santang tu bapana jeung indungna ceurik eta teh Pak keur sedih buating bunga. Nya, ngan disumputkeun ka bungahna ku Cisoca. Tapi budak mah bisa bohong sabab budak mah lamun ceurik asli aya masalah, lamun budak ceurik bener eta teh bunga. Tartos. Tinggal mun murang kali keur ceurik berarti aya kahayang. Artina kabungahna direbut. Tapi lamun murang kali bunga seuri itu eta teh artina budak teh keur naon cocok jeung fitrah. Bapak-bapak ibu-ibu, fitrah ilahiyah. Awas, anak bertuhannya sudah ada dari sini. Makanya dalam hadis, kalau dia mau menasronikan, kalau mau meyahudikan, kalau mau memajusikan, itu terserah kita. Sebab budaknya sudah memiliki ketuhanan dari mulai perutnya. Tosek itu, tong boro-boro budak. Kalau tuaing ada yang adan teu kabehanana jos salat. Urang mah ngamak budak. Wasna gawat. Kolot wae loba nu teu salat. Nya. Matak begitu, "Ade, salat ya. Ini jajan." Teu budak jo jajan. Jo salat teh, Pak. Lamun budak sakali salat 2.000, berarti 5 kali salat sabaraha? 10.000. Budak 5, berarti sabaraha? 50.000. Berarti salakina minimal keur salat budak wae kudu aya 50.000 sapoe. Tapi tong salempang Pak, rezekina teu kaharti, duka di mana? Aya we, sabab lamun teu diniatan mah moal aya rezekina. Sok ibu ngacung di dieu, anu gajina 3 juta sasasi. Nya. Garaya berarti di dieu rata-rata gajina 8 juta sabulan. Tadi tanya nu 3 juta nu ngaracung. Nya. Berarti 8 jutaan. Ngacung. Usah abis na 3 juta. Ibu sadin sasasi saep sabaraha Bapak? Duka atuh cenah teu kaeta. Kadang dihitung-hitung mah saep 8 juta, anu 5 jutana ti mana? Nu 5 jutana ti mana? Min goeri layah tasib. Kenapa? Karena di dalam Quran rizki 70% min goeri layah tasib. Anu yah tasib namangan 30%. Hasil gaji jeung damal urang mah 30%. 70% nama nu teu disangka-sangka. Matang kedah percaya. Secara fitrah ilahiyah anak itu sudah seperti itu. Hiji banyak. Rada enteng enak mah. Bu, rada enteng. Teu rada enteng teh ngemutanana. Jadi tong mikiran budak moal ayana atau moal naon, moal jadina naon, moal insyaallah bakal aya hasil tina urang. Yang kedua, ada yang disebut dengan apa? Fitrah insaniyah. Nah, inilah fitrah insaniyah yang ini harus dipelajari. Kenapa? Karena kita harus belajar ke dalam apa? Harus belajar metode tentang mengembalikan fitrah. Fitrah yang mana? Fitrah insaniyahnya. Da fitrah ilahiyah mah murang kali mah teu gaduh dosa, murang kali mah tos percaya. Dan anak, ibu ya, anak kalau meninggal dunia itu jaminan surganya bagi orang tuanya. Sabab naon? Da budak mah bersih. Budak mah bersih. Jadi tidak perlu khawatir ketika anak itu dipanggil oleh Allah, tidak perlu khawatir karena anak itu sudah menjaminkan surga bagi orang tuanya. Tapi yang harus dikelola oleh kita apa? Fitrah insaniyah. Ini ada beberapa poin. 1. Secara insaniah, manusiawi, fitrah anak itu yang pertama adalah menangis. Lamun budak ceurik eta teh sesuai fitrah. Kartos. Matak dina ilmu jiwa teu kengeng nyentak jeung teu kengeng nyarekan budak nuju nangis. Biarkan anak berhenti dengan sendirinya. Kalaupun ibu bapak ingin anak cepat berhenti, tidak perlu melakukan 2 aktivitas yang tadi. Kenapa? Sabab budak lamun ceurik dicarekan terus dipolototan, itu akan terjadi 8 gangguan jiwa di anak. Tah, budak nangis, canak we kaluar. Teu kudu disentak. Sabab naon? Sabab budak ceurik mah fitrah. Ya. Nang urang kesal.
Budak lalaki mah nangis 3 menit lilana, budak awewe 6 menit. Urang cing sabar. Ieu budak lalaki ceurik 2 menit satengah, satengah menit deui urang kesel dijemel. Jadi nambahan 3 menit. Ya, jadi beneran budak teh ceurik we haban. Cenah ceurik mama tuh gitu. Jangan. Kenapa? Karena ada 6 gangguan jiwa nanti ke depan kalau anak ketika menangis itu disuruh berhentinya dengan cara disentak jeung dipolototan. Hartosnya. Kan we matos we. Nu atos we. Ngarian dewe nu anyar. Ya, ngarian di nu anyar sok tinggal Pak. Barangkali kene antep dah cirik mah fitrah tinggal. Oh, fitrah. Ya. Berarti ada apa? Ada sesuatu yang mengganggu dirinya. Jadi ada nangke giliran nyalirat. Hoyong ibu gitu murangkali Pak, teu cirik-cirik. Alhamdulillah Ustaz, abdi mah budak ti subuh nepikeun ka Isya ngahuleng we aya kitu. Lalawora budak ngahulang ti subuh neukeun ka Isya eta mah lain bager teu ngarakalongeun. Ya, jadi biarkan aja dulu. Karena fitrah anak yang pertama adalah apa? Dia menangis. Sampai Ibnu Sina mengatakan ada 9 air mata yang keluar dari manusia. 9 air mata itu tergantung apa masalah emosinya. Ayat cerita teh nukieu, benten. Malahan kamari aya pemain bola begitu ngagolkeun Bu, juara ceurik. Cing cai matana nu eta. Bunga nu eta mah. Cisocana keluar bunga bisa menang. Tapi ada orang yang dia itu, awas ibu bapak, laki-laki itu 1 tahun menangis 7 kali. Sedangkan perempuan dalam 1 tahun minimal menangis 36 kali. Jadi istri mah seueur keluar cisoca. 36 kali nangisna 1 tahun. Lamun pameget mah ngan 7 kali eta ge lamun aya piceurikeun. Sakapeung lalaki mah 1 tahun wae teu ceurik-ceurik. Kamari caririk teh lebaran eta ge kapaksa pedah ningali batur we caririk. Asina Pak teu ceurik kayaknya kere daguan segedeng deui. Padahal kudu napa refleks ceurikna teh begitu ngagabru. Ieu mah dah hese atuh Bu pameget menangisna karena natriumnya itu berbeda. Mata upami murang kalih nangis tengah wengi sanes kalebesan juri. Kade jo, itu sina budak ceurik wae tengah peuting, buating sina aya nu ngasupan, lain. Murang kalih lamun nangis tengah wengi 2, itu pertama adalah supaya oksigen ke otak tidak lancar. Sepuh kapungkur biasanya dicana keluar. Engke senanon ngarenghap keluar joplong. Lamun nangis keneh berarti kolik teh kejang usus, balur kunaon ku minyak telon, minyak kayu putih ngangge bawang beureum. Lamun murang kali jolpup joliren nangisna. Teu aya kaitan jeung jurig. Engke riweuh lamun budak nanyakeun jurigna mana sok. Kinten-kinten bapak siap dada di jurig. Kan mau adaekeun. Mata udah begitu aja. Kenapa? Karena anak itu ada masa untuk menangisnya. Dan itu namanya fitrah. Kartos Pak. Rada entengnya. Mayuna nu ceurik. Ya. Jadi lamun caroge sesah nangis kan bae da fitrah. Kan. Pak eta anu dongeng dikantunkeun teh ku caroge teh ku bojona teu ceurik eta. Sakitu pamajikanana maot teu ceurik Bu. Gitu we Pak, itu cenah datangi careurik ari bapak teh ceurik, ngada teh hayang ceurik. Da teh sedih cenah bapak teh, ieu atuh cenah tatangga cenah ceurik atuh ceurik saeutik we, ngada teh hayang ceurik. Wah eta Bu. Budakna ngamek ningali bapana teu ceurik, pada sarogeuna bojonana pengantunkeun, akhirna ku budakna disiksa ceurik we. Sugana kudu disiksa na ieu mah. Tah bakat ning ku hese. Jadi sekali deui fitrah anak yang pertama adalah menangis. Nah, ya apa namanya? Kene. Jawab Bu. Anak kamu ke supermarket. Mama ingin itu budak teh. Suno, teu boga duit. Kan budak gitu nya. Lamun ceurik urang jawab kumaha jawabanna? Teu boga duit. Cek budak teh. Nah, atuh asup ka dieu. Pokok teu boga duit tapi asup ka dieu. Sina moal ngagoler budak ta Pak.
Ceurik didinya lolongseran cing kumaha ngubaranana. Da eta mah senjata budak. Lamun budak aya kahayang gogoleran. Akhirna inungna kumaha? Tah atuh engke mah moal dibawa deui. Nya, padahal engke teh dibawa deui we da batur. Ada. Lalawura ulah nganggap enteng ka budak mah da leuwih pinter mengendalikan orang tuanya. Jo ngagoler budak ngadat didinya da urang era soknya. Diharapkeun kasa bari hayang itu kumaha? Tungtuna kumaha? Tasna engke di moal dibawa. Dari dibere deui ku urang teh. Atuh lain kata direk dibere mah tuh. Ieu mah geus fasea heula dibere we gerak urang. Padahal anak itu begitu teorinya. Jadi gampil cara memahaminya. Ya, yang kedua, fitrah anak yang kedua adalah apa? Anak yang kedua fitrahnya adalah apa? Laibun. Apa laibun? Ulin. Budak mah ulin, Pak, fitrah teh. Ada teh amang pamamana, nya gering atuh. Teh kenging. Budak keluar teh kenging aya kebul. Budak ulah Bu, sieun ku kebul. Asup ka imah. Ade nolol dina kaca. Ade teh kenging dina kaca aya kebul. Budak teh Bu, tungtungna gagajelengan tah dina sofa teh kenging engke kebul. Budak dia di mana nu kebulan. Supkeun kana kulkas, moal ngarok gerak. Ngebul budak. Ada atuh daripada biarkan aja. Kenapa? Da murang kali mah fitrahna eta. Murang kali mah ameng. Jadi lamun ibu gaduh murang kali yiswa 12 tahun, 11 tahun. Cenah meuni ulin teh budak eta teh. Budak. Malahan mah tong boro-boro budak. Urang ge sakapeung dibawa ulin mah sarua atoh. Nya, hari ngaji ini hararese begitu piknik kok 2 bus pinuh. Ya, 8 bus pinuh. Oh, berarti fitrah manusia itu anak terutama adalah bermain. Mata tinggal Bu. Kenapa anak TK cenderung bahagia? Begitu anak TK cenderung bahagia, anak Rodotul Atfal bahagia. Karena anak-anak di dalam kelas dan di luar kelas bermain. Ulin budak teh tinggal gogolosorannya, tinggal bujung kulik jung kedang, tinggal barangkali. Iya fitrah namina. Kieu we. Tapi lamun bapana jeung ibuna kikieuan teh eta bubudakeun. Nah, da urang da dicarek budak hese atuh. Da fitrah anu ieu mah antep we kitu. Begitu lebat SD gugulayunan leungit. Larasnya sosorodotan leungit. Kemudian apa Bu? Sadayana permainan anu anak-anak biasa lakukan itu hilang. Mulai dia stres. SMP leuwih ti kitu, SMA leuwih ti kitu. Akhirnya si anak tumbuh dalam keadaan pola permainannya dihilangkan oleh orang tuanya. Mata kamari aya video viral. Bapak-bapak umur 45 tahun huhujanan dina teras gogolosoran, sorosor. Tah eta teh anu loba dicarek. Budak hujanan dicarek. Wah, akhirna tah hayong ibu salaki gogolosoran gitu. Nya 48 tahun geura. Kunaon eta si bapak? Ieu cenah masa kecil kurang bahagia, golosor. Tuh jadi we eta. Jadi sebetulnya itu laibut. Jangankan anak, bapak-bapak, ibu-ibu, dunia sadaya adalah permainan. Di dunia mah permainan sadayana ge murang kali ge sami. Mata lamun diajar bari ameng sok hatelkeun geura sok. Nya. Hoyong uninga sakola nu awis. Sakola nu awis teh sakola alam. Itu bayarnya mahal karena anak-anak belajarnya di mana? Di tangkal kai, di saung, di serang, di balong. Kenapa? Karena anak dibawa main itu dia akan fitrahnya kena. Harus ada Pak, Bu, rada kabarannya, sok kene, budak ulin ten bae, fitrah tak itu. Tapi lamun bapana ulin wae, tak beda. Nya, inungna ulin wae beda, keluar dari fitrahnya. Anak itu bermain. 3, 2 ya, 2, 3. Yang ketiga, fitrah anak yang ketiga adalah apa? Dia punya tabiat yang berbeda antara satu dengan yang lainnya. Itu fitrah. Tong ningali kalmahan budak, tingali leuwihna naon. Sabab tiap budak bakal beda, Pak.
Lamun ibu gaduh 5, bapak gaduh 4, tidak sok benten-benten. Mataknya saur ahli atau saur ahli psikologi menyatakan seperti ini. Kalau anak kita dibandingkan dengan anak lain, maka otaknya akan rusak. Dan lebih dari itu, kalau anak kita dibandingkan dengan adik kakaknya, itu pun akan merusak mentalnya. Dibandingkan jeung budak batur, sok rusak atakna, dibandingkan jeung adik kakak, sok rusak mentalnya. Atos we, da masing-masing gaduh tabeat. Eta teh namina fitrah. Kartos bu, sok tinggal. Simkuring jeung pun adi beda, jeung pun lancik beda. Naon sababna? Fitrahna beda-beda, tabeatna benten. Nu ieu maka dieu, nu ieu maka dieu. Budak hayang sarua kabehanana nya moal tiasa atuh. So, capek ka urang hayang sami sadayana. Antep we, nomor 1 makieu, nomor 2 makieu, nomor 3 makieu. Berjalan saja, dan saya tidak memaksa anak untuk mengikuti kahayang kolot. Sabab lamun budak nuturkeun kahayang kolot, biasana sok ruksak. Ikuti kahayang budak tapi sesuai dengan fitrahnya. Begitu. Terus. Ya, aya murang kali, Pak. Ngomean motor we eta mah mung sakola. Motor anyar diruksak, diomean, tapi jadi mekanik tak. Jadi mekanik, Pak. Jago, naon sababna? Ngaruksak we bisa omean. Iya. Saya ini namanya multiple inteligensi. Saya pernah bertemu dengan orang yang dia itu bu murang kali, yiswana 7 tahun, pinter masak bu. Pak Ustad pun anak masak naon wae cenah, asal ningali we masak naon katurutan di bumi. Eta murang kali 7 tahun pameget bu. Jadi anjeunna mah tara ka restoran mun hayang tuangan itu rasana sarua. Duka kumaha jeung bu ngulek sayayu eta teh Pak samara teh teu ngange ieu teu ngange sanok ku panangan. Si budak sigana ku alo di pasihan aya leuwih dikit we lamun naon teh direnos dikitu-kitu. Oh iya eta multiple. Akhirnya si anak ini sekarang mau dibeasiswakan di Tata Boga sampai dia kuliah S1 bebas biaya. Tuh tinggalnya naon murang kalimah tabeatna benten-benten. Fitrah eta teh keun nya aya nu nyanyi wae. Nya dina kaca aban we nyanyi bari teu ngeunaheun ge kan bae kan henal teh ulah dicarek dan ke geureun sorangan nya aya nu aben ibunya budak teh kitu we hotel kitu we budak karena masing-masing memiliki sesuatu yang berbeda. Yang keempat fitrah anak yang keempat adalah apa? Berproses step by step. Berjalan ya kita pelan tuh langsung jo jadi henteu ya sing kuring ibu teu langsung kieu prosesna lami taroskeun ka pun biah sami sadayana ge di dieu teu langsung janten nya hoyong kieu teh lami ieu teh naon margina step by step tong hayang instan. Kenapa? Karena menjadi anak itu tidak bisa instan. Harus ada proses yang lama. Model ngaduk bala-bala, hoyong raos, eta teh kedah rada lami, diulekna teh. Engke lamun tos rada lami, eta teh biasana sok enak. Kartos opat we heula nya. Tong waka seueur-seueur teuing. Supados teu capek teuing ngemutna. Jadi 4 fitrah anak secara insania. Ini semuanya ada 8. Tapi jangan dulu semuanya. Opat we heula, engke opat deui iraha deui we. Nu penting eta we heula praktekkeun. Eta heula praktekkeun. Ku ibu pahami dulu yang itu, ku bapak pahami dulu yang itu. Dan ini perlu sinergitas. Kenapa? Karena ada satu doa dari Al-Qur'an, apabila anak itu betul ingin menjadi panduan kita, maka kita harus berdoa. Surat Al-Ahqaf ayat 15. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala sholihan tardahu wa aslih li fid dunyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Saya masih ingat guru saya ngomong begini di pesantren. Kadang budak teh soleh saatos urang teu aya. Terus teu aya budak soleh, Pak. Kadang budak teh soleh di mana urang geus kolot. Kadang budak teh soleh
di mana urang aya kene. Mata tong maksa Allah hayang soleh ayeuna sabab budak soleh aya waktuna. Ayeuna mah urang kumaha? Kita tanam pohon itu. Kalau ada sesuatu kita kemudian kasih siram kalau kurang air. Kalau ada hama kita kasih semprot. Kalau dia itu ada yang mengganggu kita jaga. Adapun si pohon ini tumbuh dan berbuah urusan Allah. Tugas urang mah eta apa? Nang urang sok capek mikiran jeung hayang buahanana. Jadi we lieur ngurus budak. Nya. Padahal tugas anak jadi apa bukan urusan kita. Urang mah kitu. Atos we. Terakhir, Ustaz Abdul Rahman beliau menyampaikan begini. Tugas seorang tua dan guru bukan mengumpulkan ranting dari kayu-kayu yang patah. Tapi tugas guru dan orang tua adalah apa? Menjaga tanaman agar tidak banyak ranting yang jatuh. Gampil, hayang budak mah comotan we di jalan lo bapak. Nya, sok hayang budak model kumaha, comotan di jalan lo bapak. Tapi tugas kita bukan itu. Jaga agar tidak ada anak-anak yang jatuh ranting. Jaga we ku urang. Teu kudu salempa. Buating urang tos teu aya, budak soleh nangke. Nya. Tos sakitu tong riweuh-riweuh teuing. Da urang ge saroena teh ayeuna nya. Munya ieu teh urang teh buating geus kolot teu aya kakara karasa nya. Kakara ayeuna ngadoa Rabbik billi wali walidaya warhamhuma kama robayani shogiro. Keur aya mangarudetkeun we budak. Geus eueuh maka karata doa eta karasa. Kartos sadayana. Jadi simkuring mah kitu we. Tong capek teuing. Da budak teh mikiran urang. Ya, budak mikiran urang teh. Teu urang mikiran budak. Ya. Santai we budak mah geuningan. Kenapa? Karena saya yakin Bu, dari orang tua yang soleh akan lahir anak yang soleh pada waktunya. Nah, sakitu lah. Ya. Atau sekap? Dan? Atau sih tunggu sana. Teras. Ya. Atau sakitu. Pelan? Dato saya materina tuh. Tong teras wae aslinya kudu saimbang atuh. Ya, terakhir punya terakhir ya. Terakhir ya. Sadayana nya punten ieu. Kan simkuring urang dieu. Nya. Pun wiang aya, pun bapak apa. Tinggal wargi-wargina apa. Gampil sakitu. Sadayana ge katinggal. Nah, Ustad mending keneh katingali ngarah jelas ilmuna napal daripada teu katingali buating ditukangeun mah teu kitu. Saya tidak pernah mengatakan Ustad siga teu gaduh masalah jeung urang kali teu gaduh sami. Naon ku Allah dipasihan jeung masalahna. Cuman bagaimana kita memecahkannya itu. Sakitu. Kada ulah pajarkeun, oh cenah teu gaduh masalah. Mun ustad nerangkeun alam kubur lain hartina geus ka kuburan. Nya, terangkeun we ilmuna. Dan engke mah bakal iraha wae ge, bakal kaharti ku urang. Matak sakali deui Ibu, tong kesel mayunan urang kali nya. Ngarah urang kali teu kesel mayunan urang.